selama 40 hari. Dapat ceklitnya, Ing. Udah ngomong, Ing, kicing, weh. Nyalah. Ngomong-ngomong ke batur puasa, Ing. Ayah, puasanya, Nut. Sikin, Nut, gak puasa. Tanya penuh, ya. Yeah. Di sisi ditutup. Iya teh naon ngaranna teh? Ulen. Ulen. Cek Sunda mah. Tuh aki entuk. Aki entuk sedang kesini. Sedang kesini. Aki entuk bawa naon itu nyirunya ngaranna teh? Oh tampir. Oh tampir. Astagfirullah. Tampir nu, tampir. Tuh tinggal di lengan Abi lecet. Nyacagan itu tuh. Ah. Siapa patukna teh teh dipiceun anu teh Rina. Teh Rina meureun tamah. Tinggal di balas tara gawe ripu kasa lecet na curuk. Atuh kadinyakeun kana kamera keur ulah ngamera. Tuh guys. Tinggal di lengan Abi ye. Jiga nu kabeuleum. Karek sakit. Tuh eta teh. Kumamun juga wanianya, nalian sapu. Tinggal iya lecet ta. Sobat ini kan iya cicing, gagang bedog. Eta tadi kikiaan. Lain nanya. Kapan tara? Bayang ke nana gagang naon gitu. Dibayang ke nana gagang bedog. Ya bisa markona. Pas lu ngomongin gagang bedog. Biar aku atunya kelan gagang si kehead gar sakiona. Lecet. Nurut buat. Terang, teh aya kandena ieu teh aki. Kan hayang anu halu panjang gede gitu. Aduh. Masih ranut, masih ranas we jera. Tak capek banget aing ngumpul tah. Kodok daging. Kemana cina cerin can ka dieu? Ini semaru belajar can. Encan. Ya encan sasi nur maker nyen samara malu. Kapan kana mesin lin? Nyala jangan kapari kana mesin kan. Destan ya. Kana mesin mesin. Ke atuh kagok ieu. Iya, si bungsunya oke sik. Ulah guyang. Aim ah, jijih. Nih, misenal. Mana cowok? Kabe-kabe semua ya. Di bumi nari. Kali dapur. Nampung Banda 20.000 di air itu minyak angin mana itu lo jana di paru tuh di situ di luar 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 cina belas tadi mubah tadi nyuruh eksi. Kan orang ya tadi tegas ngomong sih karena ayah parut mesin jeng karena ketan teh geus mah geus diparut geus sare kerapi kalau we geus bara renang bara renang mana tuh colok kena geur tolan jeung nyolok teh tek make naon aya di abi jeung murni anggur isi salah ngodok ke salah mawa iya dah ngagantung mawa oh nyari teteh Roland bisa dipakai muntah itu nabi berarti ngalicin ayo mampu keluar lah mau di jero mau keluar tukang nyantong atau suka yang ngalawang muteh etan muteh bas muteh lah kabel bas itu di situ kan kosong di mana di situ wah
dibecakeun ceuk urang teh ulah meuli kageur di urang aya sapa kageur cenah cek si Mati bisi kadua samatak ge maneh ulah ngomong bisi kadua sa tuh ada luar sa ini kan akan luar sa tuh mantu mana tuh ini kan nur urang mau tuh tidur urang ngaduka kadua santu ada luar sa ada luar sa 2025 ini ada opat yang ngus tadi dikocek kafe entar nang ngendi iya kafe perut abi ge ageng keneh bang mereka mana sih mereka mana sih bade mantuan emak-emak tadinya bawa tos baskom aya nu kosong ke baskom teh ya ieu oli teh nanya masuk Pak I Fahri bungkus nut. Naon anu dibungkus teh? Stok salah. Oh, urang mah tumpul lituhnya di pikir. Ih, sempat-sempat mah anu kitu. Kapan mah menang duit teh? Tempe. Tempenya bungkus. Ye. Ye, tempe ye, tempe. Saha di? Kepo. Geus. Mas, iya mah himo mah teu ngaladi daun. Tinggal digerak ke nama antar bulan sepon sepon terakhir
Dek. Sarang nagel eta. Oh, muni mungil. Mongkos Bogis. Sak nur, nur ngabulot-bulot. Muni men kecil mungil. Lah bungkiane kudu mencicit banget teh kieu. Ngene nyong sing bungku as muni pas urang asinut atunu tinggal. Kumaha atuh da eueuh deui. Ka mana? Nya abi hungku kan erek video ieu ya Bogis. Tong sisa na lima. Jung cokot. Ba mentah urang. Ba kuat. Itu bukan gara-gara aku itu. Inilah lemet aingnya ya alo. Tutonge. Popon. Bae atuh mah jadi lobak. Cen cen sok bater deui, mun peret-peret teh. Pan aneh sungguapeun. Jadi kudu beak tilu ieu mah hayang wareg teh. Makannya jangan Bogis. Bogi gigis. Begerani ini nih tukar nyaun ke Abi. Tahu mau dibantuan. Kuku nyaun mau minta gigi anak kali ayam bungkus. Ini saruan nih so. Nah, malam. Kapan ini nu ngabulat-bulat orang mau ngukus jadi sarua badagna nih. Ya teh, tadi minta kontrak misalkan ya 100 lebih ya. Anu nabas kembaran? Tadi aluban nih. Mana ningali? Jika Allah Ian. Allah Ian menyepasal. Ide ya? Ma. F A I S A L. Sakedewe. Oh gitu.
F A I abus ketung yes ah batas bisa kabar bobo mbak lapna eh eta Faisal ditenten teh da moal mentak ka pake ka ieu na teh diminyakan pedah deui daun nu disiram ku pisan mending kene kieu di lapan deui ngoba tuh abi nu mungkus mana nu ngaminyakan daun kapan eta nyonya anu nyonya tuh nyonya anu nyan bulat-bulat daun nu diminyakan kapan mau ngamun nyebak minyak na dewek mati ya satu mak pinter tuh sekolah kepada ke sekolah tangannya ke sini ini ngalah daun di mana nih ngalah daun mah gaya kamar lagi sedikit kantinan kumah kokon lagi sedikit kantin di mencos-mencos kamar ini tania ngalah nama ada aralitnya harus mejen nak kamar itu oh tapi di kerutan ya tania di kerutan abis kali tegur sempak di kerutan iya nih tania Nah, dia itu kapan ya? Saya mukusnya. Kerut mukusnya. Ambilkan peluru. Langsung tekan dua. Nah, kadinya kena tuh kami jauh. Ih, iseran. Iya, di dia teteh. Nur didinya. Nangur jauh hese. Ah, ngelieur teh kieu manges lah. Manehna rek kieu we nya. Kapan diteteh ngondol-ondol, Mak? Iya, beradinya ieu hayang ajegan ieu cat. Ayamnya teh ayeuna digorengan. Tadi itu tuh kaki Kasim. Si Marcel ieu teh. Nek mah mah. Loh, tamblok. Bung. Teh teh bung. Mana lu? Ih, itu barang aku buta. Hei, langsung jang soto di dinding luar bokaeun nya. Hei, eta anak lain. Bisa diin mun ieu soto. Ya. Sinjang kirut sejak ini wah. Iya lah lain. Lah berdasarkan teh ah. Iya lah. Sebarnya alus kene. Benungan tenan mbok nyen. Tekan magrib burung rampung iya lah tinggal Bali nangan ah nang iya nyana kan ciri-ciri banget tuh dong iya apalun nonton ini pokoknya iya segede kia yang ngomong aja meren padahal makanya ngeret mah ya itu lalu sih kalau jangan ngadu nanti ada jangan begitu ini ada hese iya mah ayo nu leutik mah teu kudu dikeureutan, dikeureut sote anu barada. Kurpaya dipencos urang keur masukkeun hungkul. Jadi bebari di atana. Bari nyekel peso urang teh nyekel munting. Mujehna anyet jeung kieu mah tuh cantik. Titing goreng. Yang ngadi. Ya
Yang daun. Ini seur kah? Tah. Pais. Kami si Pais ditinggalkan. Jadi Mas teh SD ta kampus kene. Abigen ana bek balik teh ngekeun. Pas no burung nya, pas no boloho. Pas teh idang, cuma teh barang itu bareng. Heeh, atuh kan tata ek balik ka kemis. Abi teh ngomong deui nelepon tadi teh. Cek mama tanya nya sia ka burung. Lamun ditinggalkeun ya. Nya di dieu lamun ditinggalkeun. Keuna cenah jang uyeuh ka di dieu mah nyaweun. Di mana kitu? Di Gunung Tanyo. Di Lumur Wanu ya. Ari ngeus. Gunung Tanyo, sanes Tanjung. Gunung Tanjung. Tanjung tuh dia nanggerjing cungure masih teteh kayak gening Tanjung, jangan Gunung Tanjung. Gunung Tanjung. Untuk nanggerjungnya pesek yang Gunung Tanjung. Ningirung. Engkau anduk ke jadi anuk. Anuk. Muning nah, jadi muning. Anduk. Tanjung. Berenang-berenang nunggung bebang. Alah nih moncor ya mama benar. Ih, daun ya. Ada kaki kira badan dari ke kalau udah benar. Kali ah. Amit amit deh. Premang buka huluna buka buntut. Premang. Buka itu tahu. Bayai pre. Mang. Mang. Bukus ini. Sudah bukus. Nanti kalau mati bisa ikut. Kalau mati bisa ikut. Kayak dia 5.000 kali dulu kah? Apa? Gede-gede nih. Tadi pembayaran itu nih. Ya nanti aki nih. Nanti aki mau. Oh, aki iya. Ini antik. Kecil mungil. Ayo, ayo kereta lagi. Ini cina ayo meningiri tanya. Dagang kacang, kacang. Pintu, eh binia. Eh, tak apa binia. Mohon binia. Nia, nia apa? Torsi. Niasi. Turnya, filin. Eh, poho. Torsi. Kamu nak cerin ya, Eng? Sampai jil deui. Rumah pene bapana. Oh, di sana mah. Pengadian. Yo lok-lok na we aing mah. Iya, iya. Iya, kebubunangan. Leuteut deui. Tebebenan. Mae ame jadi loba kakak. Usaha daun banyak arah itu banyak kali enggak anu leutik ka mari teh nya. Mun baradagnya. Teh leutik ge nya lamun teu diteuteukan kitu. Ieu teh ieu teh arah alus teh ieu teh. Ye mah teh geus napisan ieu teh teuteuk. Yang nya. Minyak. Tidak ada di sini mah. Ding naon? Iyo. Wadahna we deui. Hai, nana tadi kan? Sesana. Sesana, ha? Itu butuh kan, Nek. Bau kuning, apa dia pun hilang? Enggak, apa yang sosis? Ya, semoga. Terbisa tidak melayani, ya, Nama? Terbungkus, iya. Iya. Aku yang lagi, sampai ke dalam. Aku pilih. Kenapa, ngatah nasi dengan dia? Nanti. Nasi nanti belum, dia. Jadi belum jadi goreng. Embung, cenah ieu teh nya. Heeh, yang dibakar.
Wah. Ayo ka urang wae eta mah danur ngiser maneh kalah dia jadi kahalangan maneh urang teh. Ada kahalangan kelek. Diva Shakira cukuran iraha teh besok. Besok cukurana. Saha Diva Shakira teh sama si Santi. Diva Shakira oh si Santi. Keluar dulu ya. Si Ros awewe lalaki budaknya teh. Wewe. Ya aku mah tak katalikan dia bujur. Mun bae ladang ka geus eta mah nya. Dikumpuk we. Da cicing ieu engke mah. Geus di peo, geus di peo. Geus di peotkeun. Penting mah ulah soe mun soe mah sok merojol. Gitu. Sigan. Sok merejeh. Sigan teh nya. Jigah naon, Wa? Eta ta. Eta we buku nama. Nah gitu. Nandang sayang jang. Di sekolah agama gini jang. Kerewe gulah. Pinter iyo. Ayo makar naon di jero. Kita kali ini. Dimana? Bahasa mama gening, bahasa mama disingkir. Di mana? Bahasa disingkir. Kita nak buka resek ya? Minyak bungkul, lecir. Pohon deui. Kurang minyak nak. Es lomba teh. Lecir ti. Kapan ya tina lomba? Arek naon atuh sia? Tuh, eta teh nu dibikeun ka abi geus di kadek, teh kabur. Nusaha balik ke situ tanya rapi ya pemere aki-aki oh tewa ke deh balik ke mana sepu guling as pisan bukan ti orok lingas atau nanti ya titah tewa teh gitu panewakun kita masih tok-tok ya buntut nge sung sita nges digenggean suku nanti sabar lah gram 5 gram ini kalah itu wadah digalolerkan kio wadah lah langsung lagi deui. Gigirnya an lo, Ba. Sa gigiana? Cali gerah itu. Oke. Nah, itu nih. Ngebek-bek wa. Angel kita kutunga kon semakok letik-letik banget jadi tuh nabe letik nyantok lah siraku sok udah kio aku gue mau daun na ponok si nol ditetek ya butuh ponok sahanu naktek sahanu naktek kio entah siapa yang salah aku tak tahu. Ada lagu naon ko? Senang jadi dua eta. Aku tak tahu. Barerelin. Dok, teu nyoko sorangan. Jiot dewek-dewek. Si hayam nyarokot berean. Jiot dewek-dewek. Ya, bagian ini. Dewek-dewek. Orang kebagian. Wala. Nah, munggon ini rut mangga haja. Di sang harapan ge teu ditoel. Tuh, ini mah tuna mah aya keneh nih. Ngalan karung sini nih.
yang non mana? Aduh, tegadu piring. Kuma atuh sosis, nak. Aku udah bohongan. Da iya ai nama keur disewa ku Teh Wati. Pokona mah dua poe mah disewa cenah ulah laladang ai nu meuli ge. Geus di booking. Lain booking. Lain booking. Tu apanya Mang Ma ingus ngancam. Teman tuan urang mah balanya. Mana Mang Ma ing teh? Waduh. Ya, langsung nyetrum tuh Kak Teh Wati. Dan mana malanya? Setiap tikungan ada. Padahal tidak melayani pembeli dua poe. Sekarang mah. Sekarang dan besok. Dua hari. Sieting we ka urang ge kitu awas ya isuk kan nyepitan jeung. Tara di urang mah ari bangsa kakaren-karen kieu mah tara ieu naon-naon erep ngan lamun ngali jero-jero jung padang-padang bi itu masih nur aing teh ieu ge aya ye naon ko lamun tadi ge ibu Uun mawa cukuran cenah dulurna Bu Uun teh saha cukuran mawa sakere sok digolerkeun samenit beah kamari jung masak tahun abi waulah masakin temen tuh bisa ketagihan pas akan abi mah masak ya alasannya teteh yang dibaturan alasan ngomong we kangen ka urang gitu ngomong-ngomong paud nyambungnya nu maturan manehna sorangan oh kena goreng tempe non kapan si Helda ini nggak goreng? Kemarin kan mikir ngahuapan. Lari wah iya tuh udah ogenan. Minan tunan ini empar mah. Lari wah anak kanuan. Jangan kita gitu, tuh, oi. Si dia mah sungguh menyakitkan. Mata kamari amai mau rambutan sakit resep. Hekabe sararua manita kanyat nitipkeun heula geuning da ieu ge boga budak sarua gitu geuning da ieu kanyat nitipkeun. Kayem mah meujeun. Ya moal abi matahan heula. Dangeus dua maneh. Moal sirik Nur. Karek hariji. Bisi sirik gabres deui Nur. Simbung percuma ditinggalku. Eh ka mana deh? Apa anu kamalaya teh ya? Apal ngan sugan teh tamilu mangeh eta mah. Milu atuh teh boga. Oh tapi cen berangkat. Dikiraha kaya eta na. Kana panggilan-panggilan acan, ditelepon kuting nunggu kabar. Aduh. Kan kagok meureun kamari tahun baru. Eh, Mr. Ling si Roni ini teh mangkat. Mr. Ling na perkaje. Ya heran. Roni. Iya. Mudah-mudahan Mr. Ling teh hayang lebaran di kitu geuning teh boga bakal. Lain inung na, kesepian. Inung na, bis itu bisa jalan-jalan. Asih ngerti we atuh. Mereka dinya nama. Kita mau nomor hiji. Inung na mau bisa shopping. Tuding kono. Dewati. Anak na we jadi korban. Dah, baru dah masalah inung mana mana. Eta teh, bu anak na sesa inung na. Aa tu kebagian si dede, siapa ku inung na. Teteh baru bakuran. Heeh, barina. Baru gede, segar deh. Iya, anu mau bantu sakieun ya serius. Serius. Encan kapan barisan datang? Saha deui? Di itu kapan di itu? Itu kan aing bakal lelepna leuleuh. Ieu teh mah bagian ngaluban di ditu. Sorangan eta si Uana di dieu jadi we teh dibaturan. Aya di papan. Geus isuk mah da bagian nini Isa di baturan geus nini Isa mah. Iya. Ya saha deui. Badagna badag gedeannya. Bisi wirang. Jangan hijing. Juga eta kamari di ditu. Nu ditu. Heeh. Gini apa? Ngadar. Ih, kapan abi nyamuk? Ka mana?